Masa? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi minasy syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menjelaskan tentang firman Allah dalam surat Al-Qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Janganlah kamu menggerak-gerakkan lidahmu karena kamu merasa tergesa-gesa dengan Al-Qur'an. Kata Ibnu Abbas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'aliju minat tanzili syiddatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'aliju itu betul-betul merasa menanggung beban yang berat. Minat tanzil ketika turun wahyu, syiddatan betul-betul merasa syiddah, syadid, berat. Yu'aliju itu kalau bekerja, mengerjakan sesuatu dengan susah. Kalau menerima juga menerima sesuatu dengan susah. Itu karena sesuatu itu syiddah, berat. Wa kana mimma yuharriku syafataihi, dan di antara dampaknya beliau sering menggerak-gerakkan lisannya. Kenapa Nabi merasa berat? Merasa berat karena takut tidak bisa membacanya, bisa salah maca. Karena takut tidak bisa menghafalnya. Kalau Nabi tidak hafal, nanti nggak bisa menyampaikan wahyu ke umat. Orang mata apal dages aya mushafna. Nabi kalau tidak hafal, bagaimana ini amanah, tugas, tanggung jawab. Dan merasa berat, takut tidak bisa menjelaskannya. Bisa baca, bisa hafal, ini apa maksudnya? Jadi ketika wahyu turun itu tiga-tiganya ada. Ya dibaca, tajwidna ya dihafal, karena Nabi kan tidak bisa baca teks, orang bisa baca teks, bari loba salah oge. Nabi dulu apalagi beliau tidak bisa baca teks, jadi beliau membacanya lewat hafalan, makanya harus menghafal. Dan sekaligus ketika wahyu turun itu dengan penjelasannya, Nabi takut tidak bisa menjelaskan. Maka ketika Jibril menyampaikan wahyu itu, Nabi menyimaknya sambil ikut bacaannya, saking terasa beratnya. Faqala Ibnu Abbas,
Kata Ibnu Abbas, fa ana uharrikuhuma lakum kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuharrikuhuma. Nih saya menggerak-gerakkan ini saya juga sedang menggerak-gerakkan. Persis dulu seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggerak-gerakkan lisannya. Jadi ketika wahyu turun teh mun ayeuna mah keur pangajian teh, Rasul itu enggak dia mulutnya ikut mengikuti. Kenapa? Takut lupa lagi, takut tidak bisa baca, tidak bisa mengikuti. Wa qala Sa'id bin Jubair yang menerima hadis ini dari Ibnu Abbas, ana waharrikuhuma kama raaitu bin Abbas yukharrikuhuma. Nih saya mau menggerak-gerakannya, nih saya juga menggerak-gerakannya sebagaimana dulu Ibnu Abbas memperlihatkan ke saya bagaimana menggerak-gerakan lisannya. Ya ini ngomong begini, bergumam mulutnya komat kamit. Faharraka syafataihi, beliau pun kemudian menggerakkan dua bibirnya. Ya. Tentunya Ibnu Abbas ketika turun surat Al-Qiyamah belum lahir, karena Ibnu Abbas lahir 3 tahun sebelum hijrah. Jadi ketika Nabi wafat itu Ibnu Abbas usianya 13 tahun, kelas 1 sanawiyah Ibnu Abbas ketika Nabi wafat. Tapi sebagaimana pernah saya tulis dulu di Buletin At-Taubah, ieu mah budak-budak ge cabe rawit. Ibnu Abbas itu datang ke Madinah itu sebelum Fathu Makkah, ketika Hudaybiyah. Hudaybiyah itu kan tahun 7 ya, tahun 6, tahun 7. Berarti ketika usia Ibnu Abbas 10 tahun, umur 10 tahun Ibnu Abbas itu ingin mondok di rumah Nabi. Kenapa? Ingin tahu sholat malam Nabi. 10 tahun untuk kelas 4 di Kutab mah, kelas 3 malah di Kutab mah. 4 tahun geus sayang sholat tahajud. Budak urangnya geus mualimin ge hese ngedul tahajud, sholat subuh ge hese. Hese tuh cepat dan ngekolotna ge hese. Dan dengan itu Ibnu Abbas dapat doa Nabi. Doa Nabi mah mujarab. Maka meski Ibnu Abbas bersama Nabi cuma 3 tahun, tapi ilmunya tamplok kabeh ya, sampai Ibnu Abbas jadi ulama tafsir sebut saja nomor 1 kalau dilihat dari jumlah majelis Ibnu Abbas nama pasantren, lain pasantren pengajian. Tuh kalau Ibnu Abbas pengajian, wah pinuh we. Najan taraya bodoran di Arab mah. Ya, taraya bodoran ceraman. Di urang budaya bodoran we. Teu meunang ya. Oh ceramah ya bodoran teh di Arab mah di Salafi mah. Jadi Ibnu Abbas tahu dari mana tuh? Kan ketika di Makkah mah Nabi hijrah umurnya 3 tahun. Ibnu Abbas juga tertahan di Makkah. Ibnu Abbas tertahan oleh bapaknya. Bapaknya kan Abbas belum masuk Islam. Abbas nanti masuk Islam itu Fathu Makkah ya, baru masuk Islam. Kata para ulama tentu Ibnu Abbas tahu dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sesudah Ibnu Abbas hijrah ke Madinah. Nyatu dek ke atoh kumaha ningali budak anu kitu ditamplokeun kabeh ilmu teh. Ya semuanya dikasih tahu ke Ibnu Abbas. Makanya Ibnu Abbas banyak meriwayatkan hadis Isra Mi'raj. Bari ke Isra Mi'raj teh Ibnu Abbas can lahir. Menceritakan tentang perang Badar. Bari ke perang Badar teh Ibnu Abbasna
teu ngilu pan di Mekah kene budak kene. Perang Badar teh karek 5 tahun. Itu karena beliau dipikanya ya. Beda saeutik jeung bapana dipikanya aku Nabi, dan beliau kemudian mampu menerima ilmu-ilmu Nabi. Padahal ada kakaknya Al-Fadl bin Abbas. Al-Fadl bin Abbas menusuk ngawal Nabi dina kendaraan, ngawal brigade lah yang namanya Al-Fadl bin Abbas. Ketika Nabi sakit, bagian yang bopong Nabi itu Al-Fadl bin Abbas. Hadisna geuningan anu keur ngawal Nabi. Tuluy aya perempuan geulis nanya ka Nabi, Al-Fadl teh melotot gitunya colohok ku Nabi teh dipalingkeun wajahna. Sareret mah halal, mun ditambahan doraka cenah gitu. Henteu tong sakali 2 kali. Sakali ge melotot tuluy mah sakali. Lain sakali sareret nya. Kareret mah teu nanaon ya, terlihat. Naon tuh sareret teh bahasa Indonesia na teh. Saliwat. Tapi kalau terus-terusan melihat doraka dikitukeun pan. Ari Nabi mah keur ngobrol. Ari Ibnu Abbas mah Al-Fadl mah kakaknya Ibnu Abbas terpukau dengan kecantikan perempuan itu, ulah cenah. Lalu kemudian Allah menurunkan firman-Nya, la tuharrik bi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'anah fa idza qara'nahu fattabi' qur'anah thumma inna alaina bayanah. La tuharrik, janganlah kamu menggerak-gerakkan bi dengannya lisanaka, lisanmu, lita'jala bih, karena kamu merasa tergesa-gesa dengan Al-Quran. Inna alaina jam'ahu wa qur'anah, sungguh tanggung jawab kami jam'ahu. Naon jam'ahu teh? Jam'ahu laka fi sodrika, mengumpulkannya untuk kamu dalam dadamu. Maksudnya menghafalnya. Ini yang sering saya sampaikan, ya rarasaan sering gitu. Menghafal Quran itu bukan faktor otak nu paling utama, tapi faktor hati. Loba nu pinter teu hafal Quran. Loba punten nu bodoh nu hafal Quran. Nya bodoh teh ukuranna dibanding yang nu pinter gitu. Teu sarjana komo nepikeun ka doktor mah teu. Mun diajar nya punten di pasantren oge lah telat begitu. Tapi ari sumanget menghafalkeun Quran jalan, karena menghafal Quran itu adanya di hati. Masalah hati. Wa taqra'ahu, dan kami jamin bisa membacanya. Jadi ini jaminan dari Nabi, dari Allah. Nabi itu pasti bisa baca Quran dengan benar, pasti bener tajwidna. Najan teu kudu diajar heula ka Ustaz Walid lila. Teu lulus ence oke. Anak teu lulus setelah kuduna seumur Pakih tuh seumur Andra. Jadi ini mulutnya masih bisa dirobah-robah. Ari usia abdi ence mah bisa dirobah. Makhraj teh. Itu cek Ustaz Walid gitu. Cek Ustaz Rudi gitu, guru bahasa Inggris. Jadi pan dulu ada disertasinya Profesor Haidar Al-Wasliyah, Al-Wasliyah, guru besar bahasa Inggris UPI. Dia meneliti disertasinya itu kenapa orang Indonesia bahasa Inggrisnya teu fasih gitu. Sapasih orang Indonesia teu fasih bahasa Inggris teh gitu. Nah itu cek Ustaz Rudi ge
kudu minimal maksimalnya umur kelas 1 sanawiyah tuh was bahasa Inggris. Jadi fasih gitu. Sama barudak urang oge kudu nate ti kutab kene ti sanawiyah geus diajar ku Ustaz Walid jadi fasih. Geus usia ana jeung cemacenya moal lulus. Nabi mah dijamin bisa bacanya. Maka dari itu faidza qara'nahu fattabi' qur'ana. Kalau kami sedang membacakan Al-Qur'an maka fattabi'. Naon fattabi' teh? Fastami' lahu wa ansit. Simak saja dan diam. Ya Nabi enggak usah ketika turun wahyu itu mulutnya komat kamit bergumam, ya ikut bacaan, enggak usah cicing we. Dengekeun regepkeun. Summa inna alaina bayana. Kemudian tanggung jawab kami jamin kamu bisa menjelaskannya. Jadi ayat ini menjadi pelipur lara, penghilang beban bagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dijamin Nabi tidak akan salah baca, Nabi tidak akan lupa, dan Nabi dijamin bisa menjelaskannya. Apa maksud ayat ini? Disinilah hebatnya wahyu. Kenapa disebut wahyu? Karena tidak perlu tolabul ilmi kayak kita. Dan itulah keistimewaan Nabi. Ini jadi jaminan dari Allah bahwa Quran itu mual mungkin tidak ada yang tidak tersampaikan. Quran itu tidak mustahil ada yang salah baca dari nabinya, mustahil. Geus sampurna ti nabina ka para sahabat terus ngan ka urang we nya teu sampurna. Dan ini enggak ada jaminan ini di Bible. Aya sebenarnya mah ngan ku orang-orang Yahudi jeung ku orang Kristen yuharrifunal kalima amma wadi'i, dirobah-robah ayat teh. Dan kemudian mereka fatala alaihimul amad, jauh teuing jarakna. Akibatnya mereka tidak bisa membacanya. Boro-boro apal komo kanu ngajelaskeun. Baca Bible-nya saja orang Yahudi, orang Kristen itu nggak bisa. Di dunia itu kata ahli bahasa Ibrani tidak sampai 20 profesor atau rabi yang bisa baca Bible anu bahasa Ibrani, bahasa Nabi Musa. Itu pun 20 teh beda-beda gitu. Urang mapan. Makanya ada bagusnya MTQ teh keur nyetandarkeun standar bacaan Quran. Saya pribadi setuju, mohon maaf. Masalah kemudian itu dijadikan prestise, tong boro MTQ itu. Tapi dua lagi bisa jadi prestise, tasmi we jadi prestise kumaha niatem. Saya sependapat adanya MTQ. Jeung alus MTQ teh ya MTQ tentara nya nu juarana TNI. Nu ngujina para masyayikh internasional. Ngan hanjakal teu disambut ku Bapak Jokowi. Hari nu juara olimpiade ecek-ecek disambut. Pirage menang lompat sabaraha meter? 200 meter dibere Alfamart di lemurna. Wah, tunjangan tanu ayeuna balik teh All England geura wah hadiahna nepikeun miliaran. Pirage tetepakan nya Mang Olin ge bisa. Tapi TNI nu hafal Quran juara sugan disambut ku presiden. Teuing presidenna tersebut meureun kana Quran. Aya MTQ tingkat TKI, aya MTQ tingkat santri geus puguh. Tingkat ustad we ge aya nu juarana teh dosen IIKI di Jakarta orang Sumedang. Itu juara internasional. Jadi
Bacaan kon tuh standar dek NU, dek Persis, dek Muhammadiyah, dek Salafi. Orang si age nu nutur ayeuna mah standar bacaan Quran teh. Nah kalau di Bible Yahudi itu ieu nu 20 age barareda standar Quran mana nya teh jauh beda meureun lah jeung urang mun keur ngaji ceuk ieu kieu macana ceuk itu kitu ari ustadan gitu. Jadi pas ya. Nah kalau di kita ada standarnya itu yang diketahui oleh ustad gitu. Karena bahasa Ibrani itu pakai bahasa Arab, hurufnya itu nggak ada titik, nggak ada harokat. Tayo pak sok bapak maca ieu bisa teu da moal harokatan. Dari mana bisa baca? Karena belajar riwayat ti Nabi Musa. Riwayat ti Nabi Musa itu sudah putus. Kenapa? Karena salah orang Yahudi jaga jarak tina Al-Quran. Itu yang saya tulis kemarin. Tong sok kasararinggung bapak-bapak mun aya ustad anu ngajelaskeun keur naon maca wungkul bari teu ngarti bae gitu. Bae pepereuheun teu ngarti atuh maca-maca. Karena hadis-hadisnya jelas. Ku maca wungkul ge meunang pahala. Tentu tidak jadi dalih bagi kita kemudian teu diajar pemahamanna. Tapi punten, jangankan bapak-bapak, abdi oge tuh aya kene nu can paham nu kudu dibuka tafsirna. Meski saya punten geus 30 juz dibaca dalam salat, sok aya we teh keur maca tah ieu poho deui naon maksudna. Baca we heula bereskeun. Nya komo punten bapak-bapak para pemuda nu teu masantren, panonna geblek, pira ku urang moal maca Quran. Itu anugerah ya, baca Quran itu anugerah dari Allah, termasuk bacaannya terjaga. Ini berawal dari jaminan Allah ka nabiina, kamu pasti bisa baca, bisa hafal dan bisa menjelaskannya. Areta cenah ustad naon dina surat sabisnya sanuqri'uka fala tansa illa masya Allah. Makanya ada waqaf, kami akan membacakannya kepada kamu, kamu dijamin tidak akan lupa. Fala tansa illa masya Allah, kecuali Allah menghendaki. Kecuali Allah menghendaki mah itu mah bagian dari tauhid. Kita nggak boleh menghilangkan insya Allah. Saya akan ambil tugas ini insya Allah. Nah jangan pasti saya baik nanti saya kerjakan sekarang insya Allah. Itu mah bagian dari tauhid, bahwa Allah itu hanya satu-satunya yang menghendaki mengatur segala sesuatu. Jadi pasti tidak akan lupa. Tongheb gitu kudu insyaallah mah ya illa masya Allah. Tapi kan Allah tidak menghendaki gitu. Meski kemudian itu tidak kita hilangkan peran Allah. Allah ini yang berkuasa segala sesuatunya, makanya ada illa masya Allah. Eta mah bagian tina tauhid. Bukan berarti mungkin aya nu lupa. Kan di sini ayatnya jelas dijamin tidak akan ada yang tercecer. Jaminan ini sebetulnya bukan hanya ke Nabi saja Pak, tapi juga ke kita. Dan memang berarti tidak sama seperti Nabi. Ari Nabi mah dijamin tanpa belajar. Ari urang mah da lain Nabi. Kudu diajar. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Sungguh kami telah mudahkan Al-Quran untuk lidzikri. Lidzikri itu maknanya satu dijadikan dzikir. Dzikir itu kan yang pertama lisan, dibaca. Jika Bapak tadi wiridan
piraku nah hate unggul dielingkeun unggul kan dibaca zikir. Nu kaduana zikir itu ingat, diingat-ingat, dihafal. Siga bapa mun keur di pasar kan ingat bapa teh muslim nya, maudir keur di jalan dagang ingat muslim, tong kabeh aya awewe ditepak ditoel, aya nu meuli nu geulis huruyan gitu. Emot pan ka Allah nya, urang teh hamba Allah itu zikir. Dimanapun kita berada kita ingat dengan ajaran Quran. Tak ngarah bisa ingat teh harus dihafal, harus dipelajari jadi paham. Nu kadua, nu katiluna lidzikri itu peringatan, mengingatkan kita, menggugah kita. Ini butuh pemahaman. Nya urang dek apal kumaha ieu Quran teh ngancam ka urang, ngabubungah ka urang, ari urang teu ngarti gitu. Semuanya itu sudah Allah mudahkan. Tapi ari Nabi mah cespleng, ari urang mah fahal mim muddakir, mau tidak iddikarnya gitu. Iddikar itu dari izdikar, zal dikanutakeun dijadidakeun dal. Itu teori bahasa Arabnya begitu, jadi iddikar. Eudeuh moal ngajadikeun zikirnya. Jadi jaminannya ada meski beda. Ari urang mah da lain nabi. Jaminan itu berlaku dengan usaha. Usaha apa? Usaha fahal mim muddakir. Jadi kalau bapak atau saya saruapan urang ge kanu Quran teh banyak ngarasa berat ka hiji naon maca berat, nu kadua naon apal berat ngapalkeun teh, warargah komo kudu 30 juz mah geus putus asa kan. Boro-boro 30 juz 30 ge tuka nya magoli al-mutaffifin cenah gitu. Nu katiluna berat apa? Berat memahaminya. Nah, perasaan berat itu jangan ada, karena Allah sudah menjamin. Asal orang diajar, ketika kita sudah belajar itu sudah hilang beban itu. Meskipun ngaji Quran kita tidak seperti Nabi, hese da kudu boga sanad. Kudu boga sanad teh diajarna wae ge minimal 6 tahun. Al-Fatihah wae 3 bulan, diajar Al-Fatihah 3 bulan. 6 tahun teh setoran sajusna 1 juta. Ya memang teu naripkeun, ngan urang teu ngarti we. Nya karaos ku abdi da paling kesel pelajaran ngabandungan tahfidz gitu. Kesel teh naon? Heuh keur maloba salah budak teh. Kesel teh rarasaan teu nambah waktu, naon teu nambah ilmu. Coba maca kitab mah, coba menulis mah karasa loba ilmuna. Kesel waktu komo nu setorana ya 3 jam teh paling tereh 2 jam teu ka mana-mana diuk we gitu. Seandainya kita nggak ingat pahala bacaannya, tapi kan ingat pahala bacaan nama, wah kita nabung pahala. Maka dari itu ayat adabna kan dina surat Al-Mujadilah, urang lamun pergi ka Nabi tong hilap sedekah ka Nabi, meskipun Nabi tidak menuntut. Ayeuna lamun 30 juz 30 juta can ke ujian akhirna 10 juta sarua teu narip ngan pabeja-beja santrina sakitu ujian 30 juzna 10 juta sarua jeung sidang skripsi jeung tesis harus uang, harus waktu. Meskipun kita enggak mencapai itu, asal geus fahami muddakir selamat. Meskipun kita belum hafal, asal urang ngapalkeun selamat. Dina hadis nage pahala teh lain pahala apal tapi pahala
ngapalkeun meskipun susah. Eta tong eureun we. Cek pun bapa ge ngapalkeun nu ieu cenah itu poho deui cenah. Balik deui ka ditu nu ieu poho deui. Bae jadi ngapalkeun tuluy. Soalna lamun jiga lagu Roma Irama mah sok ngapalkeun teh bapa apal we. Lagu judi-judi nya. Teu diapalkeun ge apal we. Quran mah itu mujizatnya. Ngapalkeun ieu itu poho deui enggak apa-apa terus emang hafal. Bagian pahalana teh tidinya justru termasuk dalam hal penjelasannya. Penjelasan itu meskipun kita tidak seperti Imam Ibnu Katsir atau seperti para mubalik, asal diajar geus beres lah. Ngan kuncina tuluy diajar sampai akhir hayat. Fahal mim muddakir. Ayat ini kalau kita baca kelanjutannya, kalla bal tuhibbunal ajilah wa tadharunal akhirah, tapi kalian malah mendahulukan dunia, meninggalkan akhirat. Jadi ngerasa berat cuy. Bapak-bapak diajar tajwid berat pak. Pak nama berat hate. Mun di bejaan sok nyeri hate. Punung gitu. Emot almarhum Pak Ian kapungkur. Saya seorang ngayakeun tajwid khususnya cenah bapak-bapaknya sok almarhum bagus ngajinya. Nah cete Pak Ian teh tuluy tuh ka atuh cenah kamararana. Paling hese diajar ngaji mah. Ya. Berat, bangpana berat hati. Nah ini akan terabaikan kalau bal tuhibbunal ajilah, kita terlalu sibuk dengan dunia. Wa tadharunal akhirah, ninggalkeun akhirat. Ninggalkeun akhirat teh terkait Quran. Penjelasannya ada di surat berikutnya, di surat Al-Insan. Inna haula'i yuhibbunal ajilah wa yadharuna wara'ahum yauman thaqila. Ini orang-orang ini terlalu mencintai dunia dan meninggalkan satu hari yang sangat dahsyat, mengabaikan yaitu hari akhir. Kenapa? Kalau dibaca ayat sebelumnya, wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila. Karena di antara adab membaca, menghafal, menghayati Al-Qur'an itu nomor hiji dina salat malam. Matak salat malam itu gak bisa sebentar, lailang tawila, lama. Kan warattilil Qur'ana tartila, baca Al-Qur'an dengan tartil. Tartil teh perlahan, tong gurung gusuh. Lamun urang gurung gusuh dek ka mana? Gurung gusuh dudunya kan. Buru-buru hayang sare, buru-buru hayang leleson, buru-buru hayang lalajo Persib. Persipan jam 8 nya bulan Ramadan. Buru-buru naon deui hayang udud, hayang ngawangkong. Kalem atuh deh ka mana? Jadi nyambung jeung ayat nu ieu, tong gurung gusuh ngaji Quran teh. Tenang. Kalau gurung gusuh terlalu gerusa-gerusuk, tenepi putus asa geus ninggalkeun. Kalem we. Najan maca Quran diajarna hese, najan ngapalkeun Quran susah, memahami Quran susah, tong gurung gusuh kalem we. Termasuk dalam hal membacanya di sholat malam, tong gurung gusuh kalem we. Ya, ini yang sering saya kampanyekan. Semalam juga serempak di Al-Amanah, ngan serempakna teh serempak. Jadi memang ayah serempak,
geus janjian hayang tasmi cenah barudak beresna tabligh akbar cenah gitu. Jadi we serempakna teh serempak. Da sugan teh serempakna cenah poe Ahad. Saya kampanyekan sholat malam itu, sholat tarawih itu nikmati bacaan tong gurung gusuh. Lamun cangkel diuk ngagoleh gitu nanaun. Anu penting dinikmati bacaannya. Ada nya dipikir-pikir sok kurang teh hayang gancang wae tarawih teh dek kumaha menikmatina gurung gusuh. Nabi saja nggak bisa, komo urang yang harus mendikirkan, membaca, mengingat-ingat berat orang lebih berat. Tapi ari teun hayang gurung gusuh wae kalem ya. Tenang rada lila saeutik teu nanaon. Dek lilanyaan mangga. Nah ini diantara ya yang harus jadi penggugah kita semua bahwa Nabi saja itu ditegur karena terlalu tergesa-gesa, merasa berat. Geus teu kudu ngarasa berat. Kita amalkan semampu kita, nikmati saja, tidak usah tergesa-gesa gitu. Sakitulah nya etang-etang tarhib Ramadan da bade ngebahas bisnis, Ramadan ngebahas bisnis. Beliau pertarosan mangga. Dina fadilah membaca Al-Qur'an buatin kemanisa. Ayat orang mukmin yang membaca dan mengamalkan. Ada orang mukmin yang tidak membaca Al-Qur'an divonis munafik. Jadi kieu teh Nabi itu ngasih perumpamannya 4. Mukmin yang baca Quran, mukmin yang tidak baca Quran, munafik yang baca Quran, munafik yang tidak baca Quran. Munafik itu di hadis lainnya orang durhaka, fajir. Ini penegasan kata para ulama, ari mukmin mah kemungkinanna 2. Maca Quran jeung teu maca Quran, ari ngamalkeun mah pasti. Karena seorang mukmin dengan beriman teh geus ngamalkeun. Lamun aya mukmin teu ngamalkeun Quran, ta maksudna golongan nu kadua. Munafik atau durhaka yang membaca Quran. Nu dorakan nu maca Quran wae seungit gitu. Itu titik tekannya. Nu doraka wae nu munafik wae ai ngaji Quran mah cek Nabi seungit. Najan seungitna seungit surawung. Ya, hakikatna mah da mun di dahar mah teu ngeunah mun teu jeung sambal mah. Ngeunahna kan jeung sambal. Ya. Tapi surawungna seungit kan mun dijadikeun pais naon. Seungit mun teu make surawung moal seungit. Jadi itu padilahnya. Quran mah dibaca ku nu doraka wae ge seungit. Najan nu jelema etana teu ngamalkeun Quran. Itulah kenapa mereka divonis ku Nabi dina hadis munafik atau durhaka. Tentunya kalau kita nya muslim ngan munafik amali. Kenapa munafik amali? Nya ngaku iman tapi henteu ngamalkeun gitu. Ari munafik asli mah ngaku iman tapi teu iman gitu. Dua orang apa insyaallah ada iman. Ngaku iman, bener iman nama ngan teu ngamalkeun. Nya siga puntennya kan Quran lah tong jauh-jauh. Da ara iman. Nyadar kudu diajar ngan teu ngamalkeun teuing. Ari orang munafik mah ngaku iman tapi teu iman kan Quran teh. Jadi dibedakan munafik kafir jeung munafik muslim, munafik amali. Ada lagi? Ya, nah, sok memang dari kalau kan tadi sekali lah apa ya. Ayah tidak berapa antara tapi pernah udah tadi terkenal memang cuma niat kita sok kaset kan itu orang tua mengandalkan itu dari dia mah ajakeun ansor maki andra urang mah ngantiasa sabar weh. Ngantiasa sabar.
Jadi nya karaos ku abdi kapungkur di Nurul Huda, abdi nuju zaman Ismanda. Dages aralus ngaji teh. Tapi date sadayana nyapunten lah jiga abdi gitunya, jiga anu sanes. Bahkan dalam satu titik, Pak, tong boro santri mubalik gue ge loba kene nu kitu. Jadi can ngongkomat macan datang. Mubalik gue ge gitu. Jeung bingung orang teh kudu kumaha gitu. Justru anu saroleh teh anu lain mubalik, nu lain santri gitu. Nah itulah misterinya hidayah gitu. Tapi nyakit tuh ya orang. Jadi ayeuna kurang digalakan da moal maslahat. Nabi itu enggak ngasih toleransi galak. Da teu bisa digalakan itu. Dipaksa, dipolototan, dihukum da moal. Diantap nyangis kumaha deui gitu. Lain diantap kurang dicontohan, dihiap. Lamun can nepi-nepinya urang kan bisa sabar ngadoa. Insyaallah lah minimal ke saumur bapak-bapak saroleh gitu. Tanya Mang Udirnya, ngalaman Mang Udirnya ka Bogor di Irmana, kumaha raresena kamar rasjidnya. Ayeuna mah geus umur Mang Udir mah pinuh. Pinuh geus umur Mang Udir mah mah di Masjid Araraya wae gitu. Bahkan di Balaratah geus isage Araraya wae di masjid. Naradu bako. Tapi rada mending kene san nu kasianan daripada untuk ke masjid. Mohon. Nya. Taca dengekeun atuh. Itu mah leutik kene ente mah geus gede boga budak. Di Jogja lagi teh aya biasa imama, nang kadere teh tos mulai imam. Kadang-kadang kesalahan. Modus teh modus. Dengekeun sia. Ya. Urang mah tinggal sabar, tinggal doakeun lah gitu. Ya, terima kasih. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.